Walau syarata lamun Zaid maling sogiran budak leutik biqoladatin maling na maling perhiasan kongkorongna geulangna dan lain sebagainya fakaza fil asal sarua jeung tadi teu kudu dipotong leungeunna nurutkeun ceuk kaula. Nah, lantaran fi ghairi hirzi mislihi encan layak budak dipakean kos kitu sarua jeung nemrakeun emas di Jawa. Lantaran budak leutik balamun dipangku ku urang teu nyahoeun apakah endek digubruskeun, apakah endek dijajanan, teu nyahoeun kan. Berarti kan can layak budak leutik dipakean emas. Oh, ai kitu mah cenah malingan budak bae tuh, ai kos kitu mah urang teu kena doraka. Lain teu kena doraka, goblok. Maling mah doraka bae kan. Sanksina.